nyanyikan lagu ada manis enak langsung asalnya sikan kumaha goyang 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 kaki gede untung ane merseni goyang goyang tekudu ingin kreasi ane merseni alah lajeng deh tipu tipu seniman jadi objekan ane merseni tipu tipu tekudu main di panggung ane merseni ane merseni ngeduk untung tengesang necis perlente terkadang nebeng jabatan pajar ngeweh duitan pajar ngeweh sumbangan du luas tinggal tengteingan halo atuh kontenan halo halo seniman kudu kreatif atuh kontenan halo halo nih halo nasib panayakan Sunda karunya perhatian luar biasa kesenian urangnya kesenian urang ieu teh kritik pagi kritik kritik kange para ane merseni eta diterang kejadian urang tos balak lah balak mun urang rekaskeun deui yuk ayo urang bebarengan deui geuna durang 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 durari ane merseni hing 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 sakapeng kaluar uang pengarap seni punten punten keningkatkan seni Sunda tong seueur pidato seni Sunda tongsong di halangan ya ane merseni mangane para seniman rasa sok gengsi jauhkeun tong dipiara anjerna seni Sunda gumantu ka urang hayu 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 urang raksa babarengan kitu aja biasanya capeknya nentuin apa cari aduh akhir mohon aduh aduh gitu kumah cina bete aduh lagu luar biasa ieunya rilea ieu ieu teh lagu na panano panano lagu panano panano es oh iya rada jenaka nah tah eta jenaka Sunda naon judulna teh teh judulna teh anemar seni anemar seni teh pami ayeuna mah tiasa disebat calok lah. Oh, eta itu eta teh anu sok abi geuduh kesenian. Oh. Oleh gitu. Rame rame rame. Pada hajat pada hajat ka abi mirah. Oh, itu kitunya. Nya. Eta rumpak anu ka hiji eta berarti. Heeh. Goyang kaki teh kieu bareu nya. Kieu. Goyang ta. Cek cek cek. Tinggal kieu eta. Oh. Tinggal santuy. Goyang kaki gede untung ane merseni sekali ini goyang goyang tukudu nyieun kreasi
Anemer seni. Mana nama tinggal asrak? Anu gawena saha? Bah. Alu rakene. Gawena nama. Alu rakene, Bah. Seniman. Eh pajarkeun teh. Ieu mah hampura semi kaul cenah. Oh, pajarkeun teh. Pajarkeun teh sandiwara. Pajarkeun sandiwara. Nah, iya aya di naon cenah? Tipu. Heuh, dibalik atuh. Tau. Tipu. Nah. Tipu. Seniman jadi objekan. Anemer. Objekan. Objekan. Nya. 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 Orangnya jadi sasaran anemer seni. Tah. Kerasa tuh kumane. Kerasa. Karusuh ting. Kalem. Kalem. Santai. Orangnya jadi naon namanya teh. Jadi objekan. Objekan anemer seninya. Dah. Nah, dah. Sebenernya tersalah naon gitunya jadi objekan. Latihan-latihan sorangan ya. Latihan-latihan sorangan, ngulik-ngulik sorangan. Udud sorangan. Udud sorangan. Ieu teh MP3-na pajarkeun teh sinau mikeun teh. MP3-na apa lamun teh teh kieu. Ieu cenah MP3-na mun misalkan datang nya eueugarapan, oh biasa we. Biasa. Eta umum pajarkeun teh umum. Anu umum lumrah we. Anu lumrah. Nutuk kudu latihan. Sok ieu nanti ningan sok. Ye naon teh opercurna nu mana? Ah biasa we. Biasa. Geus ta urang teh langsung. Oh eta gitu. Neneng. Anemer seni ya tentunya. Cicing. Nama cicing we nya. Kadang suka di lokasi maneh nama. Oh. Oh pia HP. Jok ieu teh anjing. Amplopna dititipkeun cara kasih anu. Gitu nyo. Jok di gym group we gitu. Tapi ayeuna mah tos ieu teh canggih, Pak. Sok bagikeun rekening. Nah, ieu mah jaman pamamrah ta. Panasnya mah jaman panas. Kapungkur ieu mah. Kapungkur. Cik, minta nomor rekening saminggu pang da teh. Oh, aya kitu nya kejadian. Iya, bener nya. Coba cik. Anemer seni ngedukun untung teu ngesang. Aduh, be. Teras Necis perlentet terkadang nebeng jabatan. Oh iya. Nebengaran urang cenah. Nah gitu. Bener. Barudak urang ieu. Barudak urang. Barudak urang. Barudak mah saha batur. Batur. Batur gitu. Kadang seminggu hiji jeung minggu dua teh beda. Beda. Kuloba. Di overture. Overture nu mana? Nu biasa. Nu biasa di wae. Tah pajar eueuh duitan. Pajar eueuh sumbangan. Eueuh sumbangan. Dudu cenah kitu tadi. Ya dudu. Luas teh gateung teuingeun. Nah, kok ketega kitu nya anjeun seninya. Pajarkeun mah nya kitu teh ya. Kaua sanah. Taya uang sumbangan kitu. Halo, tuh kitu. Halo, seni Sunda kudu maju atuh kantenan. Seni Sunda teh kudu maju. Ya. Ulah dimangpaatkeun wae. Tah. Ya kan itu mah. Bener teh. Bener. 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 Seniman. Seniman kudu kreatif. Tah. Atuh kantenan eta mah pangintennya. Ya atuh kantenan kitu. Tah, teras kanap deui kumaha. Kalap. Nasi penayakan tunda karunya teuing karunya berarti panayagan Jawa Minang mah aman beureunnya bisa nyapa dia mah panano nu ngada mawa gitu baikin orang Sunda aja pikeun ieu teh pikeun naon nya ngabela seniman Sunda pengen aja nanti ngada merumpak ka ieu teh gitu jantan nasi penayagan Sunda karunya teuing anehnya teh aduh miris gitu gitu kumaha ci ka ieu aing mah enggak jelaskeun kumaha nya sok mah ieu teh miceuna teh ka urang wae baik urang mah kabayang teh panano keur nyeun rupa ka ieu keur undangan teh nih keronangan heeh keronangan teh ning karunya nyelikeun duh rayaga teh meureun cari cing di hararan nape anjing meureun teh mana jadi nayaga ngalaman udu di handap khawatir gitu khawatir karunya teuing meureun halo gitu halo piraku arek diante
Kacida teuy. Tah, berarti kacida teh baheula tuh lah diantepnya. Iya, soalnya lamun lain urang-urang budaya ieu rek maju ku saha. Tah, eta. Tah, ieu rek maju ku saha. Ari lain? Hah? Ari lain ku urang. Tah, kupin. Mani unggul berarti nya tong ku urang. Urang unggul. Uang sumbangan terkadang. Uang sumbangan terkena. Terkadang kena potongan. Kajangkeun mah cenah artos administrasi. Eta motongna teh geus lain di dieu nya. Di dieu eta. Jadi tuh mah ibaratkeun 1000. Itu 1000 kelas cenah. 1000 perak. Kepentingan administrasi kangge ieu. Potong 200. Nah, 200 nya tinu. 1000 ya, 200. 800 ya. Ada administrasi di ieu. 300. 300. Konsumsi perak, di panggung aya cai sing pajargeun teh. Cai. Mana ieu mah cenah wayahna dipotong tina artos gaji sat nyalira-nyalira. 300. Uang latihan. Uang latihan 100. 100. Nya sana mah ka urang saran. Jadi 100 tak kadang. Aduh niwati. Pajarkeun mah uang administrasi. Kuat kalau bawa uang administrasi teh nya. Pajarkeun mah hatur nuhun hungkul gitu. Mah usaha penting, teuing ieu mah teu apal urang nya titimang sana teh. Oh iya mah perlu. Iya mah nu kan nunggus boga pamajikan. Seeng nyeng sreng. Tah, cik kumaha kumaha ieu? Kumaha ieu? Cikan. Jadi anu tos rumah tangga mah ieu. Tah, aya iya. Pas angkat keluar teh bade keluar teh bumi teh plak. Tos mikiran, dapur teh kudu ngebul. Geus mikiran di dapurnya. Pas kan kenang kieu teh mikiran. Duh, seeng can nyeng sreng euy. Aduh, aduh eta kadinya. Gitu. Abi mah pan. Tah eta bener-bener nyanya urang. Lah. Daring. Eta durirang. Durang duraring. Oh, eta dang durirang dang duraring aneh marseni. Seserian manehna teh. Seserian. Ketawa ketiwi. Ketawa ketiwi. Coba angkat jumnya coba kira tuh dia. Sakapeung kaluar uang penggarap seni penggarap seni melahan jadi kadang pam misalkan di hiji grup Aupio ya ya periode terang ya ka Aupio pam misalkan di Lembur mah di sangar misalkan ya akhirnya teh aya penggarapna penggarapna bisa latihan jangan latihan bingkon baru dapat di yo sama aduh kayak karunya baru dapat teh. Iya, canda lahar, canda rinum, kudum, ngerokok-ngerokok mah di talangan. Talangan heula. Udah karunya. Udah karunya, anak batu. Atuh. Mana yang nate? Para baneun nya. Tah, para baneun. Jeung siapa teh? Ah, dan kaya kagantian meureun teh. Eta. Ngarep-ngarep we meureun urang ngilu di dieu jatuh euy. Sok. Ah, kitu atuh. Lintah tadi. Eta tadi. Lampu itu. Nya. Cacangkeul atuh da kitu wae tangah. Kaya kagantian cenah. Ya. Yo kitu lah Bang. Anja eti cenah kitu. Iye kadang kitu sok kajantenan mah itu. Kadang. Tah. Luar biasa. Itu CFC. Soalnya ieu mah tentang kealaman pisan, rilet gitu. Pasti sanes ngomongkeun pihak tertentu. Sanes, nyarios. Sanes ngomongkeun beliau, yo. Sanes. Jadi ieu teh can goong ti mimiti lagu ieu bijil can goong tapi ka yeuna nya. Deng ilah digoongkeun. Sok tulikeun heula ieu. Sok kumaha keur ningkatkeun seni Sunda. Tong seueur pidah to. Kudu langsung tong tong wacana hukum. Nya action. Tah. Kitu kudu action. Mangga mejegat-jegat. Hirupna seni Sunda teh tong dihalangan. Nya ulah-ulah di ulah di ulah-ulah. Ulah di ulah-ulah, kudu terus nanjeur gitu, gitu sor lagu. Kehirupna seni Sunda tong sok dihalangan. Kan geus pangeus. Geus. Ari oh nya nya nya. Eta ieu tere beres aneh mah. Ane merta ieu ci. Ane mer seni mangandeuh para seniman. Ah, mangandeuh teh naon? Mangandeuh ci, kumaha mangandeuh? Bersandar. Nepeng. Ane mer seni teh sebagai parasit para seniman. Parasit para seniman itu. Mangandeuh teh
parasit nebeng anu bisa hartina mutualisme, simbiosis, mutualisme, atau simbiosis, eta gitu. Diartikeun mah kitu pangintenna mah. Rasa rasa sok gengsi jauhkeun tong dipiara. Tah, eta euy sok geuleunna teh sok gengsi. Ayeuna teh soknya ibaratkeun. Ieu mah meh modern. Sok cenah nanti mapagna ku saksofon cenah. Tah, eta ku saksofon kitu. Padahal aya kesenian urang oge. Toleat. Musiu. Ning kaku eta mah pangandeunna. Tapi da eta mah konteksna kolaborasi. Atau aku Karini. Eta ku Karini. Gua mah peo. Bener. Bisa jadi tapi bisa jadi konsep kina. Orang jieun kayak ku suarantara heula. Orang piheulaan. Bener. Urang bukti. Dipungkas. Ada nanjarna seni Sunda mah gumantung ka urang. Nah, cek lumpat aja. Nah, gitu. Hayu urang raksa babarengan. Tuh, anget. Gitu. Kumaha urangna berarti? Lamun urangna aya kahoyong yeuh. Wah, gaduh misi nu saya kangge umat. Kumaha kangge kesenian teh? Kesenian Sunda. Nya bener. Kumaha urangna sih nya? Urang ngedul nya. Nya. Reman latihan berarti. Reman latihan. Reman mandi lah. Nya. Ayo malam. Rumah siapa? Ya pokoknya mah hayu. Urang raksa babarengan. Ji dua tilu. Hayu. Urang raksa babarengan. Gitu. Semangat. Hirup urip Sunda. Hirup gitu. Hirup urip Sunda. Tinggi semangat atuh. Kurang. Hirup urip Sunda. Hirup. Nah, gitu. Hatur nuhun ti urang. Ti suara ta. Mah hatur ka nuhun ka sadayana. Suara cara pamirtub. Haturkeun nuhun ti abdi. Abdi oke. Haturkeun nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo urang raksa. Ayo. Aji. Aduh, udah kuat. Goyang kaki gede untung aneh merseni. Goyang tekudu ingin kreasi aneh merseni. Alah.